Tukang gigi se-Indonesia Rumah Pulung dina kegiatan Munas kedua Serikat Tukang Gigi Indonesia atau STGI di Kota Bandung. Minangka salah sahiji profesi di bidang jasa, STGI boga target ngaroncatkeun kualitas SDM, bikin mere pangladen ka masyarakat anu ditandaan ku medal surat tanda registrasi anggota STGI. Profesi tukang gigi dilemah cai kiwari jadi pangirutan masyarakat. Eta halte tembong tina beki reana masyarakat anu pindah cabak jadi tukang gigi. Nyaksian eta kayaan Serikat Tukang Gigi Indonesia atau STGI ngundakeun standarisasi pikeun para tukang gigi dina nyagakeun pangladen ka masyarakat. Sakumaha anu dipedar dina Munas kadua anu dikokolakeun ku STGI di Kota Bandung. Tapi kakiwari kamahiran tukang gigi tacan sarua lebah mere pangladen ka masyarakat. Tina kira-kira 75 ribuan tukang gigi anu aya di Indonesia, kakara 40 ribuan urang anu boga kamampu mere pangladen ka masyarakat secara HD. Tukang gigi anu pangladen HD ka masyarakat diwogan ku surat tanda registrasi anggota atau STRA. Era Munas ini target utama adalah ajang silaturahmi dari seluruh pengurus Dewan Pimpinan Wilayah seluruh Indonesia untuk menyampaikan aspirasi supaya STGI ke depan lebih solid, supaya anggotanya lebih bekerja secara profesional sehingga menyusul kesejahteraan. Muhammad Jufri nembrakeun pikeun jadi anggota Serikat Tukang Gigi Indonesia atau STGI kudu boga surat tanda registrasi anggota STRA, kudu boga piagam pelatihan turta geus mampu mere pangladen anu HD. Yuana Kurniawan, Bandung TV.